isukan pesta demokrasi, kernyalurkeun aspirasi. Nusa wawak nu geus ngarti, tong repot hayang disogok, haripeut narima amplop, kabebas urang teh dirampok. Pekulaten milih presiden, nu atur milih gubernur, taliti milih bupati, unatrat keur wakil rakyat, nu puguh nunjuk pupuhku, sing bisa keur kepala desa. Bapak Limas mancen tugas, bapak polisi patroli, bapak Babinsa mariksa segelna kotak suara. Warga ngaronda TPS, ngagobleh sapuare gapleh, ketua calik na korsi, mikiran administrasi. Ti urang jeung ku urang keukeur urang, eta pisan nu dimaksud demokrasi. Najan ti urang ku urang keukeur urang, salah milih geus jeneng lain keur urang. Dina waktu anu hangkeut urang nyolokeun paku kana foto calon anu dituju, bari ngadu akan musik malikeun urang pamanggih ka dupamimpin anu saestu. Nu amanah jeung anu bisa nyumponan kana kahayang rakyat nu teu sapira. Laten milih presiden, nu atur milih gubernur, taliti milih bupati, unatrat keur wakil rakyat, nu puguh nunjuk pupuhku, sing bisa keur kepala desa. Bapak Limas mancen tugas, bapak polisi patroli, Babinsa mariksa segelna kotak suara. Warga ngaronda TPS, ngagobleh sapuare gapleh, ketua calik na korsi, mikiran administrasi. Anu dimaksud demokrasi, najan ti urang ku urang keukeur urang, mun salah milih geus jeneng lain keur urang. Dina waktu anu hangkeut urang nyolokeun paku kana foto calon anu dituju, musik malikeun urang pamanggih ka dupamimpin anu saestu. Nu amanah jeung anu bisa nyumponan kana kahayang rakyat nu teu sapira.